datang dangu serang acara matu dengan enteng Pandu Brahman. Mangjaya sapara kanca badin raskin hanca dengan muka tunda carios dangu judulnya nyata duriat kebawa ajal. Para wargi kaum dangu yedongin karangan Koswara. Ayuna mencak bagian ke sabarata remitra. Mencak bagian ke mencak bagian ke seberapa? Aduh. Mencak bagian ke 38. Kipati siluman membawanya Imas geus tepi kana dituju. Imas kalayan kasarna keur disurungkeun satakarna ku Kipati siluman sina asup ka jero kamar panyar. Duduk di Imas labuh meuning wudu pun cerit manehna ngajerit ngarasakeun ka nyeri nu karanapan ku diri. Tarangkon kana jero lantaran diadu jeung tembok panyara tarikna teu geus diukeun hunyar lamar. Kurang ajar sia siluman. Aing teh meningkeneh di paehan we deuleuh jeung tibatan. Kumi jadi pangisi ieu panyara nu kese barauhang runa. Gancang aing paehan sia setan. Ulah loba nawar sia di kamar. Ajan sia geulis aing mah. Moal rek karunya. Moal rek bogoh. Tabungan sia ngalawan ka raja kaula. Ayeuna rasakeun ku sia Sinjongjon ngajedog dina jero panyara. Harita pantau panyara ditutupkeun deui cepret dikunci ti luar paguhna teh. Baik Sinjongjon sia. Wain ditinggal ke dila. Leos Kipati Siluman ngaleos ilit ningalkin panyara. Mulai kakarato dipikir ngalaporkin kejadian harita kakangjeng raja. Dan Imas nyorangan ayah di panyara bari sakujur awak nakara salunse lulus daya tangan pengawasan. Manenanya grup cerik sumamat kena jadi inung bapak nunggu sebel pisah jeng manihanana. Apa ibu? Di abdi nuju nanangan. Tunggara sarang sansara. Tersangki nasib nukaran apanku abdi bakal kie. Abdi ngalaman jadi tawanan bangsa siluman. Sepunten abdi, apa ibu? Kekawawanahan kasedih tulipungan Imas dengan gaur cirik kadineri. Ras manina ingat kabah dira jeng ambu eme. Abah jeng ampu. Ya abdi ayah di alam siluman. Tepang sangkang sukma. Mulanya kalau abdi tetiasa ngurungan ke anjing. Kalau sukma pagah nakar dina cekelan bangsa siluman. Para warga sadaya ke ayani Imas wajan lulis nilungu. Ayana estupi khawatirin humar kana langsaan beri hujan simata. Ayah di jeropan ngera gaib di alam siluman. Alatan manehna disebakin ku jalman hianat hiri dengki. Jalman hayang urutung tina enteng baringan niayaka sesama. Untungna dirinya Imas kiwari nanang cocoba nu pohara beurat. Kacaturkeun dina poe isuk. Lain deui Bahdira jeung ambu emeh ngarasa ruwaseunana alatan basa manehna hudang. Imas teu katerpo aya di imah. Padahal biasana nya Imas dina hudangna sok pangtanginasna. Memeh Bahdira jeung ambu emeh hudang. Apa nya Imas sok pangtanginasna tapi nah ari ayeuna cacan katempo aya nu hudang. Lantaran ngerasa penasaran pedagus berai berangi imah can hudang ken.
Nyapantok kamar nu dipake Nyi Imas di jero ku Ambu Emeng. Hari tadi keterokan tidua. Neneng? Neneng kesunggah tadi pika acan? Neneng? Ya amu, Neneng. Harita amune eme habenit ngetrokan pantok bari ngegero-gero. Kadi Imas tapi lebeng silpe Nyi Imas teka dengan emalan. Torojo obah diranya mpirkin bari disolenang sarung nangtung dijirin Ambu Emeng. Gening awah muna jempe geninganan. Nyawah aduka kumaha atunya alah. Apahana ya soksiun kumaha onama ya si Nyai kari-kari ker puasa. Aina jempe bari sakitu digeruan dikaterokan oge. Kumaha akal urang atu abahna. Harita para mitra tuwi bahdira nyarita. Tenang muna ulah sokwa kacuri kitu ngewa kawasun. Kawas mudah ketikwe. Lain tenang-tenang bari noge abahna hariwang kami mah. Kemalaman si nenengah ngalaman naon-naon merenang ulang ke ketempuhan ku sepuhna. Akal ketempuhan ku ibu rabahna. Oh, maha adudah. Bahdira ngahula memikiran kumaha carana supaya bisa mukakin pantok kamar. Mulut barinya angin tulak di jerok dapaguh disurungkin oge. Wah, kita angkat ke Bandung mata di subuh kene, sugan basa urang sare kene. Wah, si gak ada mamuna. Nah, maka moa segala. Amu eneh nyerang bari munceren. Lanjaran tebebeja heula moalnya si neneng mulyang ka Bandung tebebeja ka urang. Wah tebebeja sotenan kada urang mah geus sare. Korea mun kudu ngaganggu ka urang keur tibra sare meureun abahna. Mun ka Bandung meureun mawa mobil si neneng teh. Jadi mobil si neneng aya keneh nya abahna. Matak aya keneh ngajulug di areung tungan juh. Aya dina sasaungan. Udah garasi apa di urang deh, ngaku abah deh kamari dipanggil deh sesaungan garasi deh kepanasan deh, kau janan di sini cak, obah ku nama gitu. Ambu ene ngelompok keluar breh dengan mobil Nyi Imas masih kena ngajuguruk di tempat parunaan. Dijirin imah deket kamar nung haja dipanggil kini sesaungan kubah dira. Aina mahi urang paksa weh, pantona urang mukakan urang surungkan. Mareto disurungkan dipaksa. Eta ayah sukma di jerona, ayah nak kudu didobrak deui meureunan ruksak, ya bahna? Dah, gampang ruksak mah omeh anu nyaha. Komo lamona ieu mah ieu. Lamona ruksak mah padahal manehna ge panasaran hayang nya kumaha ka aya di Imas deui meureun. Nya deui nya. Mun ngadak sok urang dobrak we. Sok atuh urang dorongkeun kuduaan atawa minta tulung ka tetangga kitu. Lamun teu bisa kuduaan ka kana minta tulung ka tetangga. Atau nyoan gak bisa kudua anjong ayo. Masuk atu? Ya, kita mah tidak mau omongin dari para mitra Ambu Emeh jeung Bahdira. Babarengan ngurungkeun pantok kamar najan tibang kuduaan ge. Bari jengkis karolot tapi teburung bisa muka. Gak pugu pantok kai biasa bari di jerona ukur make tulak biasa seperti kai sapasi di palangku. Kena gebeg pohara Ambu Emeh jeung Bahdira. Lantaran harita para mitra pertela ngembang boleh. Pertela ngembang boleh para mitra di jero kamar kosong melongpong Nyi Imas geus eueuh di dinya. Nu aya ukur tempat sare siga urut teh sarena Nyi Imas da karusut bantal ge pabalata. Duk Ambu Emeh nuuh kana luhur kasur bari gaur ceuri meni gagauran. Harita teh para mitra sadaya malah maanggur beuki tarik pantes rek kitu oge. Sabab kami Imas geus asa ka anak sorangan, ngajan kakara popoean babarengan. Jabati kitu pamikir Ambu Emeh manehna sok sieun katempuhan ku sepuhna atawa ku ibu ramana Neng Imas. Nu aya di Bandung, nyatana Pa Sukarta jeung Bu Maryati. Aranna tangtu nganaha-naha tangtu ngawaleh ka Bahdira jeung ka Ambu Emeh. Ku henteu aya Nani Imas deungi tebu-pubuh di kamar imahna Bahdira. Bahdira tentu nama para mitra gek diuk dina luhur raudipan. Bari ngaruk seuleuh deungeun jeung ngarasa. Ngarasa deungeun kudu kumaha pilampaheun saterusna. Tapi lila-lila manehna meunang akal kudu kumaha kumahana. Dina jeroning yang hareupan kajadian ayeuna. Numatak pokwe ka Ambu Emeh nyarita Bahdira teh. Amuna, apaan beuting teh urang geus bayami yen poe abah rek nepungan Kiai Hasan nulingi di Sugi Mampir. Tak susukan yang ada usaha kalian orang meleng. Meleng ngebantuan. Jai Hasan bisa meleng ngebantuan. Melaan si Ujang. Oke orang muntang dulu nanyakin perkara Neng Imas. Memanawian aja nak tiasa diakalat. Ngebantu ke orang amunak. Kumaha amunak. Pendidinan atau omongan.
Namun ayna abah rek asa di mabir. Nanti jatuh di dua akhirnya moga-moga singa yang hasil maksud. Cek Abu Emeh bari nyusutan si Panon. Terus Bahdira keluar di kamar harita kene. Asup ke kamar para mitra manehna. Bangdan sakiding make pakaian nurada pantes. Des beres disalin Leos ini ningalkeun imah. Kebat lumampah maksudnya rek nepungan ka Kiai Hasan. Mulinyih disudi mampir. Demi Abu Emeh sangge salakina eueuh terus semanehna ge meresan tempat sarenaan imas. Saprejeng banta di beresan, harita teh para mitra. Benarah teu awut-awutan teuing. Geus rengse beberes geuk diuk deui bari lang lalemutan mah kumalayang kanu angang. Harita teh kanu geus eueuh di imah, nitu kabari teu ka nyahoa naon sababna eueuh jeung ka mana imitna. Atawa memang aya nu mawa nyahal eta pisan nu ngajadikeun bahan lamunan Abu Emeh mangsa harita. Nyanyian imas di mana atuh salira teh geulis. Teu karunya karunyaeun ka Ambu geuninganan hikmah bet ninggalkeun Ambu. Pisah ti Ambu bageur duh melang Ambu teh melang sok sieun hidep kumaha onan. Sok sieun hidep ti nemu sareng kacilakaan nya. Can ge sukma anak Ambu bisa katulungan ayeuna nyai. Duh. Geus teu aya naha nya hidep teh geus disebakeun ka kubatur ka siluman tapi ka nenek ayeuna nyana. Atawa kumaha bageur anak ti di Ambu. Segeruk Ambu Emeh negeruk ceuri. Manehna ukur bisa cerik bisa ngedalkin katunggaraan hate kasedih pikir. Rumah sa manehna tu daya tu upaya tu bisa naon-naon lintang tikitu pamolah. Nggak bisa dipilampah teh. Ras mikiran di para mitra kana kaayan dinina nukur tunggara jeung tunggara salalawas. Harita aya nu kakatorok kana panto lain deui ruas nakeur Abu Emeh. Manehna nepi ka ngakebeg keur ngalamun lumara sawangan. Nentir hati nurajet pikir nurung singpek ayinu kaketro. Pungguh rewasi nama jenga gebegna. Amu Emeh para mitra suringha. Bari gancang alir kepala bah tengah imah. Kana panto ayinu kaketro. Dedengian Amu Emeh lewih tarik batan tadi. Kitu kadengen aku Amu Emeh. Najan kitu Amu Emeh tacan ayah maksudnya perkirunya tamadina hati nangga kerentas dia. Bersaha nunya mah tecenangnya. Ini asal lewas teh ujung-ujung kakak teroknya kena panto. Tepuntan-tepuntan hela. Buah-buah bangsa lelemut itu datang ke imah ayin. Atau ayah bangsa itu menghajar ke ngagarong. Ini bangsa lelemut biasanya apa nanti peting datang maknya itu di ngagarong maka imah di peting. Tapi nah itu beti berang imah. Atau ayah datang lagi itu menyahun ayin ker menangkara repet. Ayin ker mendina katunggaraan. Keuh si gana mata tanah murid ah. Teang entong. Teang entong. Ngomong di teang gitu sarunya mau tetangga aing. Pemajikan Ki Olot, pemajikan Pak RT. Murid anak maturan aing di dia. Des jenleng kitu pipikiran nama para wargi. Jerut Amu Emeh turun tina luhur kasur lempang rada rumang yung keluar di kamar. Paling nyusutan si Panon nalik terus merbayi masihan pipinya. Barang geus tepi kapala mah panto katepas jenang tunggu. Manehna para mitra rada asa-asa rek ngalaan tulak teh mukakin panto. Tapi gebeg Amu Emeh ngegebeg. Dari nyata geningan teu ditulakan panto. Mengapa pantas teu ditulakan da apanan urut tadi Bahdira kaluar. Teu kaburu ku Amu Emeh ditulakan Amu Emeh ruasin oge. Pamikirna lamun bangsat mah nu dieu tangan. Geus tantu moal bisa ku kumaha deui. Tantu langsung ngagarong ka pangeusi imah. Da panto karinurungkeun ti luar harita teh para wargi sadaya. Nasohla, nasohla, nasoh.
eme. Lantaran kirinya hulang yang dia teh, rada parna ngadengi ainu ke ketro. Lamunan manehna ngadak-adak puyar paburencai panto mah can dibukakeun. Ambu emeh tumanya nanyakeun kanu di luar. Saha? Taya minemalan jempe. Hal eta ngajadikeun kaheran jeung kaambek keur ambu emeh. Heran naha betul malan. Ambek halas keur minah-minah aya di kamar. Teuk aya nu keketrok kana ditanyakeun saha-sahana betul malan. Tapi pamikirna meureunan teu kadengeun suara manehna nu matak pok we ditanya. Saha di luar teh tate? Bade ka amu kitu. Anger jempe uneun nemalan atuh amu emeh putukeun nang kukulut. Aya-aya we mangkeluk teh ngaganggu pisan hanas disampeurkeun hanas ditanya. Geuning ngumul nemalan ka aing teh. Gancang panto ditulakan leos amu emeh ka jero. Da pamikirna eueuh meunang lila-lila aya di dinya. Buktina eueuh nemalan meureun barudak. Mulah hareuyan kitu pamikir amu emeh. Tapi barang gek ambu emeh diuk di tengah imah nu keketrok kana panto geus aya deui bae. Sorana kitu kadenge ku ambu emeh asa leuwih tarik batantan. Ambu emeh nepi ka kebeg pohara reuwasna. Aya-aya we gogoda teh nya ngeureuyan meureun ka aing. Panasaran aing mah ayeuna rek dibukakeun pantona. Kuniang ambu emeh nangtung ngaleos murudeuk ka palebah panto nu katepas. Jeung nangtung heula satukaleun panto bari pokna. Sahanu di luar. Kaayaan seperti jadi jempe eueuh nu kadenge naon-naon ku ambu emeh. Nu kadenge lintang ti recet na hayang di buruan. Ditema ku sora mulai patil berele di imah tatangan ambu emeh. Bener-bener ngahudangkeun ka panasaran aing mah. Najan kumaha aing perlu nyaho naha aya naon sabenerna di luar teh. Nah saha sanyana nu keketrok kana panto ngagawekeun ka aing teh. Aingna pantona ku aing rek dibukakeun. Kitu pamustungan kacinekan amu emeh ngagerentes dina hatena. Geus gemleng kitu kaputusanna ngagarayam leungeun amu emeh ngagarayam kana tulak panto. Geus kitu para mitra panto di bedo. Berai muka bereh di tepas hareup. Eueuh sasaha eueuh jelema saurang-urang acan. Mah hareuyan kitu ka aing kanyataanna eueuh jelema sapotong-potong acan, beuh. Aing mah barang rarat reret alak ilik amu emeh ditepas, barang ret ka ditutun lawang panto bulahanna. Gebeg amu emeh ngagebeg lantaran dinya aya sapu tangan beureum ngagoler. Heuh. Geuning sapu tangan beureum. Siga sapu tangan yang nyanti tinggalan di timu ku aing. Tapi da aya di tihirama. Da aya di tihirama cing urang cokot panasaran aing mah. Kop eta sapu tangan beureum ngagoler dicokot terus dibeberkeun breh aya tulisan benang bodas nu unina Yanti. Neneng kunaon atuh hidep teh? Sanajan neneng teh sangki sababaraha kali ambu menakan sapu tangan hidep neneng. Ayeuna dina kaayaan beurang kieu geuni ambu teh bet menangatin sapu tangan hidep anaki. Neneng teh sangki. Jadi neneng saperos nu aya dina kapanasaranan geuni. Dari neneng sepros mungkin tabuh di imah ambu. Duh neneng, iya ambu wager. Celengok, celengok sapu tangan berimu ku ambu emeh di jalan toran di ciuman. Nepi kabasih sariana sep ditun. Hari tete para mitra ini sela-sela kutangna bari cipano. Terus ramisak calindakna. Leos kadero pantone tutup kiri. Subka ngon terus diuk ngalang dina bibi ranjang. Bari lamunan mah kumarayang kanu anggang. Kana mangsa-mangsa nugus lawas kasorang kumanehanana. Utama namah mangsa-mangsa basa harita. Mengganti jumendeng keneh dina mangsa harita. Aya dikieu. Dedeh teuing neneng teh sangki. Lamun ti amah neneng wika kumalayang lelemutan marakayangan alatan teu tenang. Sareng teu tentrem duh dedeh teuing anaki. Sapu tangan warna biru nugus aya di dina leuweung. Ku amu emeh tuluy di jalan toran deui diceuleu-ceulikan. Mula jadi kira sedih jadi ngalang sapohara kira amu emeh. Kayalian ku kayakinan main ayun. Yang nyata pisan. Hari kata para mitra. Eta menggulis dalam lembutan nama rakayangan. Nihaknya marakayangan walahu ala. Amu emeh dikelebuh dina katunggaraan nu bener-bener. Ras inget kasukma nu can bisa diungkulung di jaman hana. Ras diingat para jenak yang ngelihat. Baksi dari terjauh di manehna lelembutanana terjauh di imahna. Ayolah gusmai sapu tangan dari yang ditulisanku benang bodas. Dia berih keringaran. Ini mas di apanan.
Eta tidak tadi nerangkun, lamun ti heula mimpi, kapanih jeung Yanti ngabejakeun yen Imas bakal aya nyebakeun ka bangsa siluman. Ayeuna kanyataanana Nyi Imas deui, teu kanyahoan ka mana ingitna atawa aya rumawa. Mun aya rumawa saha rumawana, pikirna abu emeh lain deui ngarasa bingung, sasat bingung teu mangitungtung ngalangsa nu taya sudana. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Kaluar-luar. Tuh nepi kawanci asar kakara celekati nyawan basa Bahdira geus datang. Bahdira lain ngareuy ngarasa heran ngadenge dongeng Amu Emeh kitu. Nyebutkeun kajadian basa tadi Bahdira ini di deukeutin panto tepas nalihan saputangan beureum. Bari samemehna aya nu kaketrok kana panto. Leuwih heran keur Bahdira sanggeus ku Amu Emeh dicaringkeun saputangan ka Bahdira. Dialak ini ternyata eta saputangan bogana Yanti.
Lantaran geus jadi kabiasaan ka mana-mana sok mamawa sapu tangan warna beureum, sapu tangan kameumitna. Ambian sapu tangan di amuna hijikeun jeung teu heula. Cek Badira bari mikeun sapu tangan beureum ka Bu Emi. Ku amun dituna Adira geus sinembuni-sinembuni abahna. Manaha bet aya kajadian kieu heran ambu mah saperti aya nu marak kayangan dalam hutan teh nya. Ambu emeh kerungu harita teh para wargi. Duka deui ngari marak kayangan teh mah amuna ngan teh teula urang boga kawajiban pikeun ngaduakeun dalam hutan yang yanti sarta ditampi iman Islamna. Dihapun dari segala dosa perdosaanana di tempatnya di tempat anu layak mangga Allah. Tadi deuh teuing duh bareng arwah neneng dugi ka kumalayang teh geus. Badira ngagerendang saterusna maca Al-Fatihah mangan tilu kali balikan bade dalam hutan munajat ka rumah kawasa munajat sang karunia ditebuskeun tina cocobi kalayan yanti mugia si caang padang di alam kuburna lalembutanana sing ditampi ku bumi ditampi ku lemah tampi ku rumah kawasa we para wargi sadaya kumaha usaha teh awahna ba asila mun kalresan mama Kiai Hasan nuju aya di dunya kudu nuju angkat-angkatan kersaeun dipuntangan turung ku urang puguh we anu asa-asa tereh-tereh sing anjeunna bari nyungkeun da tempo sabingu macan kitu kumaha menilami amu emeh bangun teh sugema ku katerangan ti Badira harita duka deui ngadu amuna mun teh teh lah saur anjeunna teh nyebatkeun yen urang teh teh perlu geumpeur acawa leutik hate anggur mahalila ka rumah kawasa bari ulah tingali ngalaksanakeun salat eta penting salat wajib salat fardu jeung salat-salat sejena anu kasebut salat sunat di antaranya tahajud cenah sabab nu maling sukma jeung nu maling imas lain bangsa manusia bangsa lelembutan pohara galakna pohara kejemna jeung pohara saktina deui eta mah beuri tuh ti setan ngaran di iblis bae jang teh dina malam Jumaah payun pada ayeuna teh pan Jumaah tah sareng teh ayeuna kamis malam Jumaah mama Kiai Hasan bari sumping ka dieu cen kitu urang di dieu kudu sasagian bari dina sumpingna mama Kiai Hasan bari disarengan ku para santri asuhan ayeuna seueurna 40 urang cen kitu akhirna naon mane loba-loba teh ngawas santri 40 urang sagala kaparaban para banun abahna ieh hayang seueur ya ku pola ambuna mangke keurna naon sagawa ku asa rugi we mung nyuguhan. Kudah nyamun lagi mah cukup 2 liter nomor 40 jalan mama redabahna. Dah, hai perkara di subuhan gitu. Amun ayah, amun awur matunan naon di subuhan gila suruh mama Kiai jeli nyangan subuh sa gitu. Hal itu tuh diharap kentai ngerek di subuhan syukur atau wa. Bapak ya tina naon. Nyamun nepi kantai nyubuhan urang beren air awe atau dengar nage urang teh pribumi. Semah, sedengkeun semah nyesani denang ya. Sekeun boga imam wajar we atuh. Nya pantas pribumi nu kasemahan deung teu nyuguhan. Korong nu melan ka urang mah awe pikir ka dinya cing-cing teleb. Daerah kitu ku tatamu urang teu nyuguhan. Moal nya tatamu kudu maka sorangan mah. Badira neuteup bari mureleng ka Ambu Emeh kawasna nganahanaha. Kana kaayaan Ambu Emeh pedah tadi sigadeup kaget. Pedah nyebutkeun rek didatangan ku mama Kiai dibarengan ku 40 santri atau muridna. Harita Ambu Emeh nepi keureuwas. Ieu ulah terus ngamak atuh abahna, ambu mah lain diamak ka lain nanu ngamak ka abahna lain. Ieu mah sok ngaroroncong duur aing ngamak ka abahna teh. Ngan eta nah keur naon cenah kaperluan pangna mama Kiai teh? Bari nyanak santri 40 santri teh cenah kitu maksad ambu mah kitu barina oge. Aso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Ngaso ngaso ngaso.
terasa daya. Bahdira harita jeung amuna atuh para mitra keur gutreng nyawalakeun masalah-masalah nu aya patali jeung urusan. Sanadina waktuna bakal kadatangan sema sakitu loban. Ieu maksudna amuna dina malam Jumang teh kalayan dimulubuan ku Mama Kiai Hasan lima urang baris diayakeun maca surat Yasin berjamaah. Hayu tayalian tareka urang pikeun ngakalancuk majeng Neng Imas. Pamanawian sareng Mama Kiai ku jalan jadi Sukma jeung Neng Imas bisa diakalan jang itu. Bisa yung burung jeung urang tah kitu amuna ka harti murna ilmunya. Nah ka harti lah ka harti. Geus kitu mah amu eleh jeung Bahdira ngobrol kana obrolan biasa. Nyawalakeun pilampahun saterusna dina mangsa-mangsa baris datang. Teu karasa arna pake ngobrol mah waktu geus murid geus dur magrib. Amu eleh jeung Bahdira gesat gesut kacai rek mani jeung ngebudu pikeun ngalaksanakeun sholat magrib. Cunuk kana waktu ningang kana mangsa malam Jumaah nu dianti-anti geus cunuk. Kayaan di imah Bahdira para menipas sedek-sedek. Lantaran diisi ku jelema 40 urang. Tengalahan Mama Kiai Hasan pada magrib sumping kalawan diiringkeun ku para santri 40 jalma. Banyak itu para RT jeung Pak Olot oge sarua datang. Ngaluuhan acara maca surat Yasin dina peuting eta. Atu di dapur golongan ibu-ibu nyaeta amu emeh kalayan dibarengan ku pamajikan Pak RT jeung pamajikan Pak Olot. Sibuk popolah nyenda hari ini kudu ibuhan tatamu. Ngariung di tengah imah, ngari ngelantaran yang imah reti. Dan ngesian loba atu tewudu menihirin usik lain bobohongan. Najan kitu sararea ngerasa sugema alatan aina bisa riung pulung. Bari dina kaayaan salamet. Basa rengse sholat isya berjamaah der sararea kaum bapa maca surat Yasin kalayan dinulubuan ku Mama Kiai Hasan. Hari tetep Bahdira Pak Olot jeung Pak RT sararea nyeket diri kamari tenang. Sumrah diri kagat Allah Subhanahu wa taala. Bari ngadeda dina tungtung batin. Hoyong laksana saparaja diijabah sapamaksudan. Sora nugel ngaji menisaheng, kadengi matak diuman komo kerjal manusalilana ikitibung dina lautan dosa jeung kamaksiatan. Sigana matak menisur ser, rus ras inget kana dosa-dosa nugis dipilampa, dina mangsa-mangsa nugis mangsa kalila. Sedengkeun bara mitra sadaya, bisa jeung tempat dina peuting eta malam Jumaah teh kabeneran keur poek bulan, di imah akik cipta di lembur Cipeuteuy. Akit cipta keur paduluan jeung sari. Nah aja dina peuting eta lepungan ka akit cipta. Pikeun lintang tulung sakumaha pamaksudan dina malam Jumaah tukang. Memang apana janji akit cipta supaya nyisari dina malam Jumaah ieu datang nepungan ka manehna. Jadi para mitra aya akit cipta sareng Kiai Hasan. Kiai Hasan mah para mitra lintang tulung ka rumah kawasa kitu para mitra. Ari akit cipta mah duh kata lintang tulungna kana naon atuh. Helma sami hayang nulungan sukma dua-dua nage. Aki cipta dipentaan tulungku nyisari. Sedengkeun Aki Kiai Hasan mah dipentaan tulungku Bahdira. Itu maya urang teras. Kusu menekung sumamat ka bangsa lelembut. Muntang tulung ka bangsa emak-emak nu jadi pamuntangan. Aki nyisari menimano-mano we manco-manco haripun Aki cipta. Barinya rasa penasaran hayangnya hukumah kajadian seterusnya. Yang bakal ijabah atawa moa hayang kayang manehna pamaksudan manehna hayang ngajait sukma tina alam siluman buta hejo. Waktos nasaep parawargi dina tadi heula carios nyambung nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun lak saketika binahan. Mangga para mitra wilujeng kantun bae